Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahilhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahilhamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadirin anu kusim kuring dipikah hormat anu insyaallah ku Allah dimulyakeun, puji miwah syukur urang sanggakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala anu alhamdulillah kalayan takdir timantena urang sadaya tiasa riung mumpulung petepung lawung petepang wajah dinararaga memperingati karena hari raya Idul Fitri. Aduh mudah-mudahan iringan teh singa jantankan hiji ciri urang sadaya tiasa ngariung babarengan dina surgana Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Oge rahmat miwasalam mugia salalamina dicurah tur dilimpah ka paduka alam wastana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka keluargana, sahabatna, tabiina, oge mudah-mudahan eta rahmat teh dugi ka urang sadaya. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin anu dipikah hormat, dina denget ayeuna urang ngabahas kautamaan Idul Fitri. Idul Fitri nyaeta hari raya anu agung, atau biasa disebut oge hari kemenangan. Menang tina naon nyaeta menang tina merangan hawa nafsu dina bulan Ramadan. Bulan Ramadan urang ngalatih diri nahan kana diri ngalawanan hawa nafsu jeung ngajaga tina anu matak ngabatalkeun puasa. Idul Fitri disebut oge hari raya. Hari raya teh pihartieunana gede, agung, sabab umat Islam saluruh dunia ngarayakeun jeung pada barungah dina poénan ieu. Nu matak pasti dina poé Idul Fitri jelema pada barungah. Aya anu meuli baju lebaran, aya anu nyieun parcel, aya THR jeung sajabana sabab poé ieu poé anu alus. Tah Idul Fitri teh seueur pisan kautamaanana, nyaeta urang silih hampura, silih silaturahmi kapapada bersyukur tina nikmat Allah anu tos dipasihkeun. Idul Fitri boga pihartieun balik kana fitrah atawa suci sabab sagala dosa urang dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Diriwayatkeun ti Ibnu Mas'ud Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh dina nalika umat Nabi ngalaksanakeun puasa di bulan Ramadan terus maranehna kaluar edek ngalaksanakeun salat Idul Fitri, maka Allah ngadawuh, hei malaikat kami, setiap anu geus gawe pasti menang buruh jeung hamba-hamba kami anu geus ngalaksanakeun puasa Ramadan terus kaluar imah edek ngalaksanakeun salat Idul Fitri jeung menta buruh tina ibadah maranehanana, maka tingali saestuna kami geus ngahampura aranjeuna. Terus aya anu ngadawuh, wahai umat Nabi Muhammad, balik ka imah aranjeun. Kami geus ngagantikeun ka gorengan aranjeun jadi kaalusan. Maka Allah ngadawuh, wahai hamba-hamba kami, aranjeun puasa ka kami jeung berbuka ka kami, maka ngadeg aranjeun serta menangkeun ampunan kami keur aranjeun. Tah anu menangkeun kabeh eta teh nyaeta anu pasti bulan Ramadan sungguh-sungguh neangan pahala menta ampunan ti Allah. Karena saur pidauh Rasul, man soma Ramadana imanan wahtisaban gufiro lahum ma taqaddama min dzanbi. Sing saha anu puasa Ramadan karena iman jeung harapkeun pahala, maka bakal dihampura sagala dosana anu baheula. Mudah-mudahan ladang tina urang puasa sabulan teh urang bisa istiqomah ibadah anu giat di bulan sejena. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin.
Hadirin anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, moal seueur anu dicarios kirang langkungna ulah kirang-kirang hapunten, disimkuring di alap cekap. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.